Dulur-dulur kemonesan Kadaria orang ngumpul seserian Tapi omat ulah sok seri sorangan Disitana cek batur jelema edam. Mak, jadi jang konten nu ayeuna nya tema anak teh mama teh baju kudu barolong terus kudu mamawa mangkok jadi musafir punta penta gitu mama teh nya orang jadi nu beungharna naon ge jeung astagfirullahaladzim maknya orang kudu menta-menta brad da urang teh jelema bisa kena usaha brad nah eta menta-menta dinya mah henteu maksudna peran merankeun ayeuna pan arek konten tah jadi tema na teh sengsara membawa nikmat tema na teh tah mama teh kudu jadi musafir jadi orang teh kudu make baju bolong heueuh mau mangkok nya minta duit sumuhun astagfirullahaladzim mana ngira-ngirakeun ya nya ge urang geus kolot brad bisa kena usaha brad urang mah nah era ku anak ku incu ku batur ku tetangga era nah kita teu balik mana mah aneh gitu. Ma, iya mah pan ngan saukur sandiwara. Iya mah ngan saukur da jero konten lain anu saknyana. Ya, lain nu saknyana. Iya mah. Ya nipu gitu kumaha? Henteu nipu. Kumaha tuh? Henteu nipu. Mama teh datang ka urang nu beungharna, mama datang ka urang terus minta Jang kasihani abi jang karunya ka abi atuh jang teu acan emam 3 dinten gitu. Da urang mah dahar tiap pagi brad. Tiap isu ke dahar 3 kali sapoe kena nggak bohong gitu gawe teloraka teh lain nu saknyana aki-aki sandiwara ieu heuda doraka nggak bohong teh anjing hese-hese teuing ieu ngarahkeun aki-aki ieu sandiwara geus we lamun di dinya mung nu jadi musafirna aing we aing geus aing nu jadi musafir dinya montong sia teh nah kamu maneh meureun nantong kene aya di dinya era atuh urang meureun banyak boga barang tukang musafir astagfirullahaladzim era cenah anjing ulah sia teh ulah nah ulah kunaon pan ieu mah anjir ieu mah pan tuntutan peran teh teu meunang brad doraka kitu gawe teh ulah sia teh naik menta parah ngomong can dahar nggak bohong apa mana dahar tiap pagi lin dahar 3 poe heueuh tapi pan wawadulana ieu teh wawadulana sepisan aing ngajelaskeun ieu ka aki-aki peot ieu anjir jeung memaksa nya daerah brad ku incu era urang lain nu saknyana sia teh kosim lain nu saknyana motor saknyana mah heulah parah brad ieu bodohan pan teu meunang cik urang tadi teu meunang mung pek urang mah uruskeun nyanggeus atuh nyanggeus geus ganti judul lamun ganti judul laik teh dinya ganti judul sok urang ganti judul mah urang eta lah ganti judul guys orang ganti we judulnya gasnya we daripada ayeuna teu jalan nya ngajelaskeun ka aki-aki ieu mah da hese anjir geus we judulna ayeuna mah aki-aki peot kacentang guludug cek aing kari mane kacentang sia ya aing ku kacentang pan teu aki-aki peot kacentang guludug da urang mah teu peot nya geus we kitu nya gasnya tungguan we episode nu eta nya ada mama dodeng orang mana deh orang Tasik nyaho bibi ge Tasik mana oh eta urang Singaparna ning oh eta singa parna gering teh iraha deh ning anger dicelek deui wae ieu nyeri wawas eta singa teh bi komplikasi jeung kentut berdahak puasnya guys eueuh nu gering eueuh bi eta mah ngaran lembur ngaran daerah Singaparna teh di Tasik ayana daya teh nu teu damang teh urang mah euy di Kamonesan lamun kurang-kurang teh sabar maceng geus stres tah anjir barudak mun eueuh nu nyamung diajak ngobrol jeung urang ampun teuing geus masih bibi anjir ayeuna aya si mama sing sabar be atuh brad da bakat ada jadi pimpinan mah ya sabar oge atuh aya batasna ceng urang ge jelema sarua eta brad ari batas kesabaran brad belah mana naon teh pan geus puguh brad ari batas Pangandaran Ciamis mah batasna dicaringin brad
Ari batas kesabaran belah mana? Anjing. Ngacaprak anjir ni eueuh nu sahulueun ieu ampun teuing. Nya cek aing ge. Termasuk ya si saroceng ya. Ampun Gusti. Batas kesabaran mah anjir eueuh batasna ceng. Eueuh lah, eueuh batasna. Aing meureun geus nasib we ya kudu sabar. Udah salilana. Harapan guys di dinya. Ampun aing. Lain aing maneh daek gawe ke Bandung, baturan tuh, nawaran. Hayang mah hayang orang teh anek ngabereskeun heula pendidikan euy. Pendidikan naon maneh kuliah? Lain, kamari teh geus daftar, urang teh arek ngejar paket jet. Naon paket jet sih teh? Ya, paket mah aya oge paket A, paket B, paket C. Naon eta paket jet naon eta? Heuh, pan urang teh baheula teh TK, SD, SMP, SMA. Heeh. Tah ai paudna teu kaliwat. Mentak urang arek paud deui. Anjing. Kebayang aja sih ieu sakola PAUD. Didasi kupu-kupu ngan camerok banget gini nya. Ditungtun ku si mama. Balik nanti si ieu mah ngababanut pasti nage anjir modalna calana si ieu mah. Ya teu kudu atuh mau anjir pan geus meunang ijazah SMA atuh. PAUD mah geus we bae teu kudu. Anjing parah ieu rempag adi aing ieu. Ampun teuing. Brad, didinya masih inget tuh aran-aran pahlawan. Anjir ieu anjir si Kosim. Nanya juga ka budak wae atuh. Bisi poho we. Sok geura saha wae. Nya moal poho atuh. Ieu pelajaran SD eta mah nerap di dasirah nepikeun ka iraha ge. Heuh sok saha, Cing? Pahlawan Diponegoro. Ya, Cut Nyadin. Jenderal Sudirman kaasup keneh. Apal atuh, sok didinya apal henteu anjir sih ngayang nyaho. Si ieu mah inget atuh da baheula ngakan bangku sekolahna lila atuh. Sok. Ya, kahiji nya. Ci Odah, Bi Ici, Ci Entus. Loba. Ai Codah eta pahlawan naon Codah anjir? Parah anjir ieu anjir. Ya, Brad. Pancen ari TKW teh pahlawan depisa. Loba tatangga urang nu jadi TKW. Tapi heueuh sih. Heueuh. Si ieu atuh. Tapi Brad, aing palahur euy bising ke balik tinggal ngaran. Coba meureun ngaran-ngaran pahlawan pasti perang anjir di dituna. Duh, aing mah palahur ieu mah euy. Anger anjir ngagak deui wae ieu anjir. Henteu kitu Kosim. Ya pahlawan depisa mah di dituna lain bagian perang bagian ngegero sete Kosim. Parah anjir si Kosim.